acara anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggebrahman. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka 10. Carios Beurit Bodas kitunya. Janten aya sababaraha kalimat nu Mang Jaya bade diwangsulan deui. Sanes kalimat namung sababaraha ieu dialog kitu supados ieu dongeng ngagulusur kitu warawari sanggalagena raos di Bandunganana. Atuh ka sugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun nuhun, alhamdulillah serat-serat ti para wargi katampi. Alhamdulillah namung kumaha Mang Jaya tiasa malas dina ieu acara kumargi memang acara ieu para mitra wah nyebar ka mana-mana kitu. Janten teu tiasa mung sadaerah-sadaerah kitu. Jadi kapaksa ku Mang Jaya pamiserat dibales ku kartu pos. Hatur nuhun satu acana mangga urang teraskeun. Acan ge magrib si jendil harita. Sabada titampian kalawan geus disalin ku pakaian bersih, tuluy init nyimpang heula ka imah bapana Atma. Nyaeta nu katelah Aki Wiranta teh. Ongkohan kabeneran harita Aki Wiranta keur ngadaweung dina golodog imahna. Pok si jendil nanya leuwih ti heula. Naon ki ngabalengkong we? Lain usum moyan waya kiwai mah atuh. Usum diharudum, si jendil ngaheureuyan. Eh, geuning aing rek ka mana euy mani geus ngasep? Rek nyarepi panjikan anu ora euy. Aki Wiranta males ngabanyolan. Si Aki sok ngawawa aski itu ari segala rupa teh lah majarkeun kuring ngasep rek nyar deui anu ngora. Boro-boro kabadanan boga pamajikan dua. Hiji ge Aki seuseut ka paraban atuh. Boga pamajikan dua teh ya pikiraneun leuheung lamun tinu kolot sarantang, tinu ngora sarantang. Narajang tinu kolot serenteng, tinu ngora serenteng. Kapan banget kuring sakieu kasepna? Sakabuan binatang tadi teu we ruksakna pada nyakar mun. Si jendil seuri bari ngalacat unggal. Direk tahlil lagi teh. Pokna bek diuk dina babalean. Nah, rek nanyaon ka Ki Holi euy sagala. Aki Wiranta salah reung. Ih, si Aki. Lain rek ka Mang Holi, tapi Aki rek mindu tahlil di Bimur. Si jendil tarik ayeuna mah ngas ngomongna. Komo wae rek mah ilahi rek kitu. Insyaallah Ki. Oh, syukur atuh ilahi rek tahlil mah. Bareng jeung dewek euy, ngara balikna aya batur. Dek masuk ngatong kali lempang cipeting deh. Tong boroning cipeting ketang tampolan hati berang esok tidak ada lagor. Nyak itu mata dewek geus paor. Kamari iyo dibawa ke pasar ku si Sarti. Kuincu dewek basarek dipangbalikin baju kampret. Eta sakitu guru dug delmanya jeng keretek teu kadeuleu acan. Awakna kuda teh. Nu kadeuleu teh eta we heuh bujurna. Aduh aing jeung hitut deui. Ih si Aki. Kitu na eta si Aki. Baju wis tidih aing mah. Bajarkeun awak kuda teu katingali ukur katingali bujurna wungkul. Aing kana bujur kuda mah awas keneh rezeki. Si jendil meni asa suka babara katakan kitu deui Aki Wiranta seuri bari bujurna beger di sada perut-perut. Aya kumaha cenah tahlil teh Ki? Pokna nanyakeun waktuna tahlil. Ari ceuk si Inon mang geus cenah pada Isya. Baru pada Isya nu penting-penting teuing atuh Ki, padahal mah pada magrib aja meujeuhna.
Oh, dititahna ku dewek ke bada maghrib. Ngan kahayang si Inon bada isya cenakin baik kitang dacang bulan ayam maju. Lain ku kitu perimanyaan ngerasa kaget lain bohongan weh ku perkara mangat mateki. Tegering denau nyaho-nyaho gis panok umur warikara yang warugana meniruksa kitu. Cek si jendila ngalegot kana urusan atma bari musiwal ngaluarkin dompet bako tina pesak. Oh, nanya kitu, oi perkara patokan umur mah. Teu bisa diukur ku urang sia jendil sabab urusan pegat Fatimah tadi geus disebutkeun Rusia pangeran. Yang dijelaskan we sing sakur anu kumelanang di alam dunya mah atuh. Baris maot cenah kitu kasebutna ge. Kullu nafsin daikotul maut. Ngan heuh, dewek asa teu ngartina teh mikiran perkara kajadian nu tumiba ka si Atma. Disebutkeun aya nu mahala piraku manehna teu ngalawan heula atawa teu cocorobokan minta tulung ka tatangan anu dareukeut. Disebutkan alat antina pasia jeung pamajikanana da teu kadenge papasiaan atuh. Disebutkan direweg ku anjing ngapiraku da anjing si Atma mah bageur. Kajaba kana anyaran datang, heuh ka jalma nu can wawu. Tembal Aki Wiranta manehna ngarasa kagetin teu nyaho kajadianana. Eta we kuring balusna teh ningali ceuli Mang Atma eueuh sabeulah ki. Kari nu kahanapna we ari awir-awiran, duh eta mah. Baru kilaing leuleuh kitu. Ningali deui kapan kuring mah jeung Mang Isro katut ngisi di Mang Taslim. Pamimiti nyaho teh basa peuting tadi kuring kabeneran bagian ngarona atuh. Eta barang kuring di dabaran ku bensin ku kuring teh jeung Mang Isro. Cileung we kuring meluncat ka tepas. Oh ti tepas ka buruan teu kuat ningali beungeut Mang Atma atuh. Hihi eta getih. Tina panon-panon ki mending ngucur. Namun anu kitu-kitu we meulah kasebut nu leumpeuh yeuni heuh. Sini kuring geus ngajoprak we di buruan Mang Atma meureun. Cek si jendia ditungtunganku ngabiri jidik. Bakatku gila kalilana. Ita sugan sama memang Atma kitu ayah ilapat kaki. Eta ge ayah ilapat mah. Jadi basa peuting mangkuk. Nah ngak dewek desa congobok itu boga sangkaan si Atma bisa ponok umur. Disangka dewek marik panghilana balik cek alam kubur dewek. Cek Aki Wiranta bari ngalaan bako tina dompet anu si jendil. Sarokoin jeung daun kawungna. Macam ni dapat teki? Si jendiana tu. Iya, oi. Dina hitungan terjewek kerni'i sisi kebon huma handapun tangkal kalapa. Kerki tu ujung-ujung terojol isa orang awewe meni tegepan penek montok pakulitan bersih bodas. Dipayung meni menung. Ujung-ujung cengwe ta si awewe ta nyekelan kena lengan dewek. Terus ngajak dijapkan ke jalan. Cek dewek hajungwe kan itu sorangan. Maka kudu dijajapkan segala da berang kene. Ongku akimah keranu digaguan cicing di desa tenan. Dekung silila torojol aya urang lalaki ujung-ujung lengket teh masket ka manehna. Heeh. Manehna sorangan udek dijajapkeun, ngajajapkeun ka jalan. Meni ka dileu keneh euy langeurna ca wewe ngaleng lalaki nu rek ngajajapkeun ka jalan. Sanggeus jauh ka aki ngagupayan euy saya teh. Duh, ieu atuh dadah rezeki. Si jendil ngabanyolan. Hayo teuy. Ngaran si Odah mesti omoy mah teu nyaho. Yeuh, si aki opik ka sieureun wae. Lain nanyakeun ngaran Odah tapi itu mah dadah bari leungeun kikiat teh goodbye cek basa Inggrisna mah. Cek si jendia metakeun gugupay bari seuri. Oh, da teu kaburu inget dewek ki atuh. Tak kitu ilapat nyawa euy. Nah, ari anu ponok umurna si Atma. Cek Aki Wiranta. Nyaritakeun perkara impian ka hareupeun si jendia. Geus kitu mah tuluy ngobrol nu sejen meni aruplak nu teu karasa harita geus nincak wanci maghrib deui. Atuh Aki Wiranta nyelang heula salat maghrib jeung si jendil. Beres salat maghrib jurut tarurun tuluy arinit ngajug-jug ka imah nu tas ka papatenan téa nyaeta rek milu tahlil. Kalacak Aki Wiranta jeung si jendil arungah ari nempo ka jero geus loba jelema tatanggana nu dareukeut. Samalah Mang Jawiji jeung Osmon kitu deui Mang Isro katut si Taslim geus nyampak karaya. Eta si Selut buru dewek nunggu-nunggu di imah disangka ku dewek moal ka dieu. Cek Mang Jawiji. Duh, nyaeta tadi nama. Kamang kuring ogel ka ditu. Ngan ngaliwat ka ima si Aki katingali keur ngadaweung di kolodong. Tuluy nyimpang geus kitu ngadon ka jongjonan ngobrol jeung si Aki atuh. Tema si jendil. Gek diuk ngareneng jeung Aki Wiranta. Aing Kang Inon, cager kan? Pokna deui besi jendil nyolongkrong sasalaman ka Inon. Berkah waktu ima ini. Kamana wae tara ulin-ulin ka lebak tu ayeuna mah euy. Sok ka kota kene euy. Temal Inon bari patarema dampaleung. Duh. Dumaha teh geus hampir 7 bulan ngahekok we kuring mah tukang. Baru tara ka kotanya. Disangka ku agama ka kota kene euy maneh teh. Dumaha eta tara katingali-tingali ulin ka lebak.
gilak Inon Malik Aki Wiranta nuker melenguk si ganunutan. Kida mang, Inon kakarananya Aki Wiranta bari nyolongkrong. Atuh lurusuhan teh, kapan tali lagi ah candar atuh? Ngajun rek balik teh, mangke atuhnya sekelupa teh. Ih, Aki kakaraho. Manya maneh kudu balik mah, ari manu kebere segala teh. Cek Aki Wiranta matak pikasirieun. Samaruk nama Inonanya barisa salaman rek balik padahal ngabagiakeun. Sanes bade wangsul abdi maki. Oh, baru keur bisul. Lamun acan gede mah bisul geus sakwe atuh bong bodas geus sok maca bismillah sawala sekali. Geus itu selawat tilu kali. Geureuh moal jadi bisulna. Lamun geus gede taplokan ku lukut jeung jukut riut. Tapi si jukut riut jeung lukut teh euy rieus heula sina lemut. Geus lemut taplokeun kana bisul. Aki ge bisul mah sokuluk itu kana make diubar ku juragan dokter. Teu boga duit ogoh keur meuli ubar rek. Lamun mules beuteung ngarieu si daun babadotan 7 taruk. Make bawang beureum 3 sihung balurkeun kana beuteung jeung kana tulang ieu tulung tulang tongong. Atuh lamun ngiceun wae ngising maksud teh ngayar wae. Narukan eta we pucuk daun dieu, daun jambu batu euy. Make uya seutik. Cek Aki Wiranta geus ka mana karep atuh sarerea pada seri. Komo si jendil mah meningah kai nyeng sirikeun Aki Wiranta sigan ngabodor. Mun ceuleu beuteung hayang dahar kunaon we bareng ki? Tanya si jendil ngaheureuyan. Kumaha? Ubar ceuleu beuteung hayang dahar kunaon? Da, sia mah kitu-kitu we ditanyakeun sia. Ceuleu beuteung hayang barahakan mah teu datang we sia puh. Sang hayang ti corona ku keyo deuleuh. Barakatak sarerea siri. Ting barakatak kadenge Aki Wiranta kabolosan bujurna disada nyeprut. Atukeur eak-eakan gurutak saurang lalaki tengah tubuh. Pangawakan penek DDP di samping sarung baju kampret bodas. Kalawan make kupluk koreng eta palebe sokan nga ieu. Anu memang sok ngurus anu urusan anu kapapatenan. Assalamualaikum. Palebe uluk salam bari nyaranekeun obor meunang memareuman sisi bilik ditepas. Waalaikumsalam. Tema anu ti jero meh bareng. Bus palebe ka jero sorong sosolongkrong sasalaman kanu geus araya. Damang sepuh, palebe nanya bari nyekel kana leungeun Aki Wiran. Ye, kuning kilok bae ieu teh. Teu saha ka dieu euy? Uring we sorangan Aki. Oh, syukur we ari jag-jag keneh mah. Kumari pakaya Aki lebay di ditu marulus. Aki Wiran tak ngadonanyakeun soal pakaya. Lah, nya kitu we Aki mulus teu mulus. Sok aya we nu ngaganggu Aki babakuna mah ku si Monyong. Kubeurit nu dimaksud teh kilebe. Nya kubeurit atuh kunaon euy atuh ayeuna mah da usum beurit atuh. Kun mah da sarerea euy. Tong dipake ngarasu baha, tong dipake ngarasu la pikiran bari nage. Kumaha atuh ditarekahan mah ditarekahan ku pamarentah ge. Dibere obat keur nyemprotna. Anger wae geuning. Beurit mah aya. Keun sugan kema. Dina waktuna ku pangeran dieuweukeun. Da moal burung eueuh atuh. Sababeh sato ge makhluk pangeran. Cek Aki Wiranta ngupahan kalebe. Jeung kanu sejena nu baroga pakaya sabar. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Thank you.
Para mitra kaundang, atuh sabada harita, Bah Wiranta nyarita mah atuh palebe tuluy nyarita deui. Nyakitu ki kurang-kurangna kasobaran mamatak aral mani teu siriknya unggal usum loba nu ngaruksak teh. Hae. Geus daya antosan deui teh Jang Inon. Palebe nanyakeun ka Inon. Rupina mah teu aya diantosan palebe mah atuh nyangakeun. Sasanggamna mah ka palebe lah kumasaena we eta mah. Salayana ge nyangakeun ka palebe. Emal Inon pok palebe mungaran cumarita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, tema nu sejen menibar. Para wargi sadaya langkung tipayun simkuring kalayan kawakilan kula warga almarhum saderek Atma. Ngaturkeun nuhun kana kasumpingan para wargi anu mudah-mudahan kasayan ti para wargi sadaya kenging magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Kalihna ti kitu teu aya sanes maksadna simkuring ngangkir para wargi. Utamina bade nedah karidoan ngadeudeul atanapi nginkeunkeun doa ka arwahna saderek Atma nu nembulih ka alam barja. Anu mudah-mudahan arwah mantena ditampi iman Islamna dihapunten tina sagarupi dosa perdosaanana nu ageung nu alit kalayan dilegakeun di alam kuburna. Oge teu hilap mugi para wargi sadaya kersa ngahapunten kana kalepatan saderek Atma salami mantena kumelenang di alam pawenangan ye. Jalaranya kitu kasebat jalmi mah teu weleh aya dina kahilapan kaluluputan. Rupina dicekapkeun sakitu bae bubuka ti simkuring kalayan atas nami kula warga saderek Atma. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, tema anu loba. Geus kitu mah prak palebe manjatkeun doa dibarengan kanu kunungariung. Daya liana ngiriman doa ka arwahna Mang Atma nepi ka tutasna. Sanggeus sareng setahlil brak sarerea ngaropi di barungku ngawarangko masing-masing nu dicaritakeun kana aranya. Teh ieu masalah ngopi, Mitra. Oh, maksudna di dieu sanes balaket cerakan ngopi ge para wargi sadaya. Sanes balaket cerakan mung nyadiakeun nya leueuteun cai-cai teh wae mah kitu. Dan teu repot-repot teuing kitu para wargi sadaya teu kenging soteh mun urang ajuk hutang. Dina ngoning nyaeta nyuguhan anu dahlilan gitu anyukutang lagi segala ayah mah geus saya gimana on sesahna cenah atuh saya gikeun wae geus saya aya gitu saya aya anu aya di dunya. Para wargi sadaya geus lila ngarawangkong ngawang-ngawangkong nungtutan baralik sewang-sewangan ari palebe harita balikna bareng jeung si Jendil lantaran salemur. Si Jendil mawa obor anu palebe leumpang mapai sisi kebon, palebah solokan pisan kunu kira-kira sapengkolan deui ka imah. Gurobas cenah kadenge ku palebe jeung ku si Jendil sadan ngagurobas atuh duanana rugreg areung. Mang, naon anu ngagurobasnya? Sik si Jendil rarat-reret ka sisi kagigir. Teuing atuh kadal sugan. Temal palebe. Nya kadal ngagurobas tarik pisan mah. Buka lamun lasun mah nya. Cek si Jendil teu kebat sabab ngadenge sora awewe seuri nyikiki. Saha Jang Jendil anu seuri teh moal anu tas tahlil mah kitu nyingsieunan ka urang. Itong sok ngeureuyan atuh di dinya. Ieu teh di lain-lain ge kolot atuh make nyingsieunan sagala. Sok geureuy kitu ah bari ge. Cek si Jendil semuke. Heueuy samarukna rek sieun meureung Jang Jendil keun hayang nyaho lah. Urang tungguan di dieu. Jang Jendil ke di mana katingali muncengis tengor huluna bongan ngeureuyan ka kolot atuh. Cek palebe sarua ngarasa keuheuh disangkana manuseuri teh nyingsieuna. Jempe palebe nyarita ai ciri hil kadenge deui nu seuseurian meni siga nu suka. Malah teu kitu barakatak disambung ku sora lalaki seuri babarakatakan. Geus kitu mah para mitra. Palebe jeung si Jendil ngarasa kaget sora lalaki babarakatakan tapi teu katingali jirim.
jempe nu seseria disamungku sore anu matak ngahariwangkeun sora awewe tinjareri. Samalah kadenge ku palebe make jeung ampun-ampunan sagala. Geus kitu mah si Jendil ngaleper hatena ratu geras inget kana kajadian Mang Atma. Harita palebe geger yeman babacaan si Jendil wakli. Bari ngacung-ngacungkeun obor cerit kadenge sora awewe jejerita. Aduh! Tu para mitra si Jendil beki ngeleper teu puguh rarasaan. Nari pok teh gigireun palebe sora lalaki nanya rada ngieu. Nah, ni mana, Mang? Pokona teh atuh. Mang Lebe jeung si Jendil harita reuasna luar biasa. Barang ngareret kagigir anak breh teh kuak si Jendil ngaguak berengbang lumpat meni teu sirik nanotog-notogkeun maneh. Bakat tingku gila ningali rupa makhluk pikagilaeun. Getih tina panon ngucur ilung pongek celi sabeula. Bukra rancung siga bulu lanak tong boroning si Jendil. Cacakan palebe kasebut kolot ningali nu kitu mah leungit di temah wadi manehna ngaguak. Berengbeng palebe lumpat nuturkeun si Jendil. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Mitra kaum dang, si Jendil harita cocorwokan sedang obor nama kapat celengkeun leungit harita teh. Gilek palebe mengkol kabeulah katuhu ceuk pikir narek motong jalan ngarah deukeut ka imah. Kitu deui si Jendil mengkol kabeulah kenca ari tepi ka palebah kebon awi gok palebe jeung si Jendil paamprok pisan. Duanana tinggar wak disangka ku masing-masing mah jurig megat jalan. Gilek berengbeng palebe lumpat deui. Ayeuna mah si Jendil anu nuturkeun palebe bari teu eureun-eureun cocorwokan. Barang tepi ka sisi lembur palebe jeung si Jendil digogogan ku anjing meni rage. Atuh masyarakat di eta tempat kakara kalaluar bari marawa obor. Datang ka imah gubrag palebe satengah ngabeubeutkeun maneh. Kitu deui si Jendil neumrag panto imahna. Puguh anak pamajikan sejendira reuwas samalah anakna mah aya nu ngajeri. Meunang setengah jam si Jendil ngalempreh ukur amekan ngahega. Kesa ngoprot masihan sakujur awak telila tatanggana juljol arungah pada nanyaki. Tapi si Jendil can bisa nemalan sama berewas keneh jeng lilis. Atuk itu dari imah napalabe loba jelema tatanggana arungah. Sangge si Jendil diberengi numah kakara bisa nguniang hudang. Tapi amekan masih kene ngahegak. Pok inungna si Jendil katalah bima biwarni kakara nanya. Aya naon Jendil? Batu rumah kala luar kabeh, yeuh mangihan naon atuh maneh teh. Was budak pisan lalampah hatenya. Kumaha mun ceuk maneh tiga berus kana balumbang atawa ngarumpak sumur batur? Ceuk biwarni. Bari jajantungna masih keneh ratu bakat kuluar. Aduh. Nyaan mah. Aduh.
Nyana sakakara saumur lumrah ningali makhluk serupa kitu. Matak pika sieuneun jeung pika gilaeun. Aduh. Mangga bae ge kasebut geus korot kuat abret-abretan lumpat atuh. Sagala didupak sagala katajong. Ih, gila deuleuna ge uing mah. Sirenjo, si Jendil para mitra bibiri gidikan bari nyabak pun. Pok pamajikanana milunanya. Eta ningali naon atuh Kang Jendil ningali oray? Nyinah pamajikan si Jendil timurna mah salakina manggihan oray dumeh ti peuting. Bari ngaliwatan kanu barala. Ih, lain urang oray ieu nya. Ini makhluk patapi kasieuneun. Lamun jelema nu lemah teh, deuh geus henteu moal teu ngalepak di dinya keneh meureun deuleuh. Duh. Ari banget sakareretan sih gemaat mah. Panon baru celik yang getihan ngucur tina panona. Hirung ponge siga tapak nyopak. Celik eueuh sabeulah eta buukna teu beda ti burul anak rancung. Lamun hareuras eta urang mah gilana teh dina dadana rimil beuri ceuk gede inung leungeun. Swak aing mah. Cek si Jendil kakaran rangkeun. Sakitu bari teu weleh bibiri gidigan. Aduh ningali makhluk anu rupa jeung si Gamang Atma. Cek Nyi Inah rada muring. Heuh, rupana mah si Gamang Atma deuleuh. Moal Mang Atma ngunyung kitu mana? Cek Nyi Inah nanya ka Biwarni mitohana bari ngareret. Piraku make jeung ngunyung sagala Inah. Lamun nya ge Atma munjung meureun kudu beunghar lega pakayana. Sarua we jeung urang kurang kaboga. Emal Mawarni memang nya Mang Atma kurang kaboga. Kekunaon atunya Mang Atma ngadon paeh jadi kitu. Disebutkeun munjung da teu beunghar moal kitu. Moal eta mah kitu kitu kumaha Inah? Ya duh memang Atma kamari ieu aya bejana ngaduruk beurit. Malah nu loba maehan beurit teh bejana teh Mang Atma. Inah boga timuru yen Atma maot napasal tina maehan beurit. Nyaho teuing atuh lamun kitu mah Inah. Lamun nya teh mah tina pasal kitu kana pasti Atma paehna ku beurit siluman meureun. Eta untung si Jendil basa diajakan moro ku Atma teu milu. Lamun ceuk manehna milu mah lah moro beurit kana kitu we meureun manehna ge Jendil. Aja kuring ge. Geusna mah gegebegan atuh mah. Lamun ceuk milu teh mah leuh. Cing kumaha kuring ge? Emang si Jendil. Cing atuh Inah menta cai euh. Bisa lungsi kieu yeuh urang mah yeuh. Si Jendil menta cai rek nginum korejat di Inah nangtung tuluy ngoloyong ka dapur rek nyokot cai. Kakara oge nyokot cangkir tina boboko cungungung-cungungung kadengi anjing babaung pikirin ima. Puguh Nyi Inah ngalenyap rai karasa keung bulu punuk ngadak-ngadak ting puringka. Atut cengkana teko terus kajero menitu sirikna. Harita teh ngabrebet lumpat. Kakara Nyi Inah nuna teko jeng cangkirna gigirin si Jendil salakina. Ujung-ujung hing kadengi kusarerea sora awewe cirik tulu inghak-inghakan. Atu puguhwe sarerea karaget. Inah, hari eta saha cenah sadadong ieu lagi akan ceurik? Mawarni harita nanyakeun ka Nyi Inah minantuna. Duka teuing atuh mah da teu pati sidik ka di mana-manana. Di abdi basa rek nyokot cai dina teko di dapur ujug-ujug puringkak kulu punuk muringkak. Katama-tama aya anjing babaung di pipir. Tema Nyi Inah nyarita rada haros-hos. Ah, keun bae mah tong geruh teuing lah. Nah, cicing we keur mah puring eta sapapanggihan bieu jeung Mang Lebe. Cek si Jendil jep tiduanana jarempe. Atuh saurang ge eueuh nu ngomong sakemek-kemek acan nambahan jemplingna peuting meni simpe comre. Tatangana ge eueuh nu kadenge batuk-batuk acan duka geus sarare duka keur ngadadempe. Jegug-jegug cungungung anjing tas ngagogog terus babaung meni lamat. Ngonang pika keungeun dina peuting harita. Jempe nu ingah-ingahkan para mitra koceak. Atuh pating koceak. Harita teh tapi henteu puguh di mana-mana ukur kadenge sorana wungkul. Ngasoh heula para wargi sadaya, ngasoh heula ngasoh. Thank you.
para mitra kaum dang. Jempe nu inghak-inghakan datang sora matak pika hariwang. Nyeta sadanu pating jererit pating koceak tapi tepuguh dimana-dimana. Ukur kadenge sora nabungku. Puguh we nyinah beki sieun manehna ngalaleper gigireun si Renjue salakina. Kitu deui mawarni siga hayang batuk jadi tahan guluprak-guluprak cenah ditepas. Sada sora pating guluprak ret sarerea ngareret kana panto hari. Kasieun jeung kakeung teu katulungan hate pada ratu tutunggulan. Samalah Nyi Inah meningesang bakating kusieun jeung keung. Babakuna pisan mah keung ngadenge sora anjing teu eureun-eureun babaung ari katamah-tamah ngadenge sora manuk sirit uncuy ngala. Guluprak, guluprak, petek, petek. Sora nu mitas-miteuskeun bilik pepeletekan. Guluprak, guluprak. Kana kenteng sora nu ngawuran ku keusi. Enia, naon tah teh euy? Mawarni nanya bari haharewosa. Cempe mah, tong ngomong cicing we. Ceuk si Jendia nyarek ulah geru. Sabab manehna ge sarua ngarasa keung jeung sieuna uloba-lobana dedengian anu teu katingali jirimna. Aduh ampun, ampun, ampun. Aduh ampun, ampun. Beuki atra, beuki tetela. Harita teh ku si Jendil para wargi sadaya jeung pamajikanana katut ku indungna sora nu ciciri hilan. Malah jeung ampun-ampunan sagala. Disambung kunu jejeritan nyebutkeun ampun-ampunan jeung aduh-aduhan. Harita mawarni babacaan sabisa-bisa. Sangkan anu kadenge ku manehna gancang eueuh tapi asa beuki loba dedengean. Wayeuna make anu ngagebrug-gebrug pantos sagala rupa jeung sada nu cucuitan sada beurit. Geus kitu gero kadenge sora nu ngagegero ngaran Arjali, nyaeta nu pipiluan moro beurit. Samalah manehna kungsi mek prekan beurit. Aya kana lima sikina meni pejet. Sedeng harita anu ngagegero ngaran Arjali kadengena sora lalaki nganduka teuing saha sabab nusa urang mah teu arapaleun kana sora. Jadi, jadi. Ayo urang ka sawah jeung dewek. Ayo bising kaberangan urang ngalalau. Urang haluar si Ajali. Nganjang urang ngalalau jeung dewek. Itu nu kadenge sora anu ngagero Arla Jali. Nyaeta tatanggana keneh si Jendil. Anu imahna lebakeun aki wiranta. Ku ayana kitu keur mawarni muat-muat maneh ngomong ti dituna mah. Maranehna sugan para mitra, marancahan sugan eta anu ngagegero Arjali teh gancang eueuh ti dieu. Karuhun hampura. Di dieu mah lain imah Arjali, kaula mah teu kacicingan ku Arjali. Ulah ngaganggu, ulah rek nganiaya, ulah ngaharu biru kan aya di dieu mah sabab di dieu mah teu boga dosa. Tarahiri dengki, tarajail kaniaya ka sasama umat Gusti. Bisi dedemit nu cicai, tigesan mani, ti jalan pasampangan bra gera unur ti dieu. Lain kaula ngusir, ulah rek ngaganggu kan aya di dieu. Bisi aya pangabutu atawa kahayang mah, ku ilapat we tong memongan, tong ngadatangkeun pikasieun nu aya di dieu, bra. Gera miang ti dieu. Cek mawarni sedang si Jendil manigeus dilak deui kanu jadi inung. Nuker ngomong taksiran ngerasa kehe dicarek ulah ngomong tekalah ngecewi. Ari tutas mawarni nyarita kitu ari keblung cina kadeng. Soran mah geblung hidungan bebetkin batu gede naka. Geus kitu mah jep jeung adenge sora naon-naon ari lain sora sasatuan. Cari cangkas jeung ciang-ciang kantun lonok ingkerilu. Kalan-kalan kadengi anjing ngagogog di kajauhan hawar-hawar. Geus aya kana setengah jam nati harita kakara si Renjue jeung mawarni indungna. Teu pati sieun teuing sedeng Nyi Inah mah pamajikanana si Jendil masih keneh ngaleleper can leungit dina kasieun. Waktosna teh. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Karangan watatang dina bagian kasapuluh. Insyaallah enjing urang keras keneh bagian kasabelas. Sapunya re pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permisi.